lantalika ra'iyatu ingkanat zolimatan musia. Idha kanatil hulatu hadiyatan ma'diyah, lakin tahlika ra'iyatu ingkanat ta'diyatan ma'diyah, idha kanatil hulatu zolimatan musia. Nagara mual ancur, rakyat mual ancur, soksana jan rakyatna tukang doraka, tukang maksiat, tukang munkarat. Luhur hancur handap nincak harap tenggel tukang tengrak betusi ku kencah sepak jero kodok deet kobet. Ka indung culangung ka bapa caluta ka adi licik ka lanceuk keuheul ka batur tak kabur ka tatangga ria ka kiai benci moal ancur ayeuna lamun pamuda na marabok brandy whisky jeneper tokaya dia lumba saket porka bool yang tai rihakan moal ancur lamun pamimpinna eucreut. Tapi lamun sok sabalikna, sok sanajan rakyatna tukang ibadah, tahajud terus duha tara kaliwat, sodakoh osok, bakal ancur. Idza kanatil ulatu zolimatan musiah. Lamun pamimpinna dolim, berbuat kehancuran di muka bumi ini. Nipu rakyat, ngabobodok ka rakyat, tong diharapkeun rakyat bakal bener. Lamun pamimpinna Jadi urang di zaman ayeuna, di zaman musim corona, urang. Urang kudu iyalah belajar makrifat ke Gusti Allah. Ketina hasil makrifat bisifat bisa makbil afal, lahir keimanan yang membaja, bagaikan karang di laut tak goyah diterjang ombak, tak luntur direndam air, tak hanyut diterjang badai. Teu inggis ka tiup ka anginan, teu embet ka linuang, teu tegerangkat geguh pengkuh ka jeung paeh, batan pisah jeung kalimah thayyibah la ilaha illallah. Mata kurang kumanya? Bersyukurlah gitu, bersyukur dalam apapun keadaan, mengingatnya dalam apapun perasaan, karena ujian tidak berpihak pada satu bagian. Tidak hanya pada kesulitan namun pada kemudahan. Tidak hanya pada kesedihan namun diakhiri dengan kebahagiaan.